Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, wilujeng patepang deui sareng simkuring mimin Nurkilah sareng rencangan abdi Putri Yuliani. Henteu ngan ukur salaku negara maritim, Indonesia oge dikenal salaku negara tatanen sabab kaseueuran penduduk Indonesia ngagaduh mata pencaharian salaku patani atanapi patani. Salaku negara pertanian, Indonesia ngagaduh seueur sumber daya alam, boah daratan, boah perairan. Indonesia oge dikenal pikeun produk perkebunanana. Di antarana sayuran saperti selada, pakcoy, bayam, kangkung jeung sajabana. Abdi atos terhubung sareng Nurul Fitriani di Taman Teknologi Pertanian Cigombo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten wilujeng sareng Pak, sapangkeun nama abdi Nurul, sareng yayasan abdi Selvi. Gimana bapak nyandak atanapi masa bibit mak? Upami pertama nama di toko pertanian, salanjing nama nah dibukin seperti dia. Jadi ya. Salanjing nama ke Meser B. Jadi sabarah lagi waktu sana tetangga sayuran dia, sekarang kira hati saya di panen? Waktu sana sebulan, seperti dia umurnya 28 dinten upami dia. Jadi sebulan terus dia terpanen. Pertama di semeng, santos di semeng, terus di pindah tanam, terus pindah tanam ya tinggal perawatan. Upami kering tinggal disiram. Bapak lebih milih tanam sayuran iya dibanding ku anu sanesna? Upami sayuran cepet ka hasilna. Sebulan terus ka hasil. Cakep sakitu we, Pak. Anu tiasa sim abdi pataskeun hatur nuhun kana para hartosana. Sami-sami. Aya nu bilih bade ditambahkan deui Pak sarisona ataupun cara pikeun tatanan sareun ieu kanggo nu bade diajar. Seueur sih upami nu bade nu hayang dibelajar mah cuma upami ayeuna mah kan kondisina masih cacah dan mungkin. Kalian deh hatur nuhun karena waktu sareng jawabannya. Sami-sami. Mugia tatanan bapak tiasa selalu langkung maju serta sukses. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian yang bisa anu abdi pataruskeun. Teruskan ka mimin sareng Puput di studio. Hatur nuhun Nurul Fitriani, rupina dicekapkeun sakitu warta anu tiasa kasanggakeun musim kuring. Mahaturkeun nuhun parantosanana sareng wilujeng tepang deui dina warta anu bakal aya kapayuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.